dan bagi abdi punya dua pertanyaan. Pertama, bagaimana atau apa hukumnya kita membagi-bagikan duit sholawat di dalam masjid kalau habis nyalatin mayit, boleh apa enggak? Kedua pertanyaannya, bagaimana kita membedakan harta daripada harta yatim? Saya kan suka sering ikut riungan ke rumah tetangga yang punya yatim. Apakah itu sama memakan harta yatim? Tolong dijelaskan. Nyalatin kemudian dibareng sholawat etadaya kifarat mayit ninggalkeun sholat sabaraha sholat nu ditinggalkeun tah eta durutkeun ceuk mazhab Syafi'i mati bisa ditebus, tapi ceuk mazhab Maliki jeung Hanafi mah bisa ditebus. Tuqda wa tufda, tebusanna per salat adalah saliter. Jadi berarti lamun cek mazhab Hanafi mah witir teh jadi fardu wajib geus ngitungna sapoe sapeting genep. Lamun ninggalkeun salatna sabulan tinggal dikalikeun bae, diistilahkeun ku urang sholawat, artina mayar salat nu ditinggalkeun. Salat eta dijamakeun sholawat, menta kudu ngaji ge. Sia teu ngaji zika tembok waing tulisanna jore ye. Jadi mayar sholat sababaraha sholat nu ditinggalkeun ngaranna fidyah. Kumaha lamun ieu mah bagus sholatna teu pernah tinggalin, teu kudu dibayar fidyahna, ngan afdolna mah bayar. Selantaran sholat urang mah teu khusyuk, jadi utama geneh di pidyahan bae nambalan nu kurang bararagusna sholat, malah leuwih utama nama ti mimiti balik sanajan urang sholat cek mazhab Hanafi mah, lantaran sholat urang mah sholatna teu khusyuk, geus diitung ima neuk ngitung nu tinggalin bae sholatna, wa ima ihtiyat bae ndek timiti balik, atawa ieu mah sabogana bae nu tinggaleunana mangan ge 2 bulan satauneun bae urang bayar, ngaranna fidyah eta teh dibayarna ku beas. Geus beas kudu dibabagi saurang aya sabaraha urang ge, misalna aya 100 sholat nu tinggaleunana ieu adalah aya 100 sholateun, berarti 100 liter geus saurang saleter. Eta teh lantaran beas mah berat lah urang kaduitkeun bae dihelah. Sarua mazhab Hanafi keneh kaduitkeun bae, lamun 100 liter berarti sakintal. Kira-kira sabaraha duit tah beas nu bagus sakintal, berarti 400 500. Nah duitna ditendin bae geus kana wadah beasan di dinya helah teh ngaranna, geus nu diiderkeunana beas. Make bahasa malaktuka hadzal mal kafaratan nama fi zimati fulan bin fulan min shaumin wa sholatin wa kulli ma wajibullah alaihi aju cak nu narimana qabil tu balik geus beres. Jadi dibawa bae geus gunyana kabeh, teu meunang dikepung teu mah sia ieu teh aing dibere jiganan ngan meureunana najuna eta moal diondang deui tah si jelema eta sing ade mesti dicokot deui.
saya parantina qabil tu hadzal mal kaula narima kana ieu harta ngan wa wahabtuka kaula mikeun deui ka anjeun saya teh supaya fidyah katarima ku kabehan engke dibagikeun keur teu dikitu-kitu ge jadi bae ya fidyah kirimkeun ka saha acenah kieu ulama moal make beas jadi naon tuh ndek di kodoan bae salatna kukula 100 kali salat utamaan kena di kodoan tak ku anak usolli fardhu zuhri 4 raka'atin mustaqbilal ka'bati qadaan an abi Allahu akbar tah kodoan ke salat bapak ai bapak di kodoan ai nyana teu salat teu beres deui ngan meureun cek bapak teh aduh sia kodona teu bagus jasa ieu ka aing salat siang kodoan aing malaweung bae teu masalah sih teh urusan malaweung mah ngan jelas kodoan jadi silakan dek di kodoan memang enggak cina berat dek di pidyahan memang enggak eta di luar mazhab Syafi'i cek Imam Syafi'i malam tuqdo walam tufda di kodoan teu bisa di pidyahan teu bisa lantaran geus maot mah geus bae putus tapi cek mazhab Hanafi jeung Maliki bisa geus alangkah baikna tuh jaeta ge mazhab ahli sunnah wal jamaah pake ku urang maot make ka mazhab Hanafi geus make carana cara mazhab Hanafi eta teh diputerkeun mun teu dibagikeun langsung beasna diputerkeun lamun teu dibagikeun beasna mah teu kudu diputerkeun ieu mah geus disiapkeun saton di hareupeun masjid atawa di imahna geus teu kudu diputer-puter nyalateun datang bikeun beres nu diputerkeun sote dihelah lamun beasna ngan saukur setengah liter jabeurak ieu mah deuk make duit bae tah teundeunkeun ka beas eta helah ngaranna puterkeun balak tu ka azal malam pinjem terus tangke nu dibagikeunana duit sebab cek mazhab Hanafi nu kudu dibagikeunana beas ku ari beasna ngan setengah liter duduk dibagikeunana duit geus tadi mah beasna setengah liter tah geus sarua jeung narima nama beas ngan diduitkeun mentak diputerkeun heuh Maswal kartin bangsa Muhammadiyah mal geus kitu moal eta mah di ayana di mazhab tapi alhamdulillah kabeh make di urang teh Jawa Timur Jawa Tengah Jawa Barat Banten Makomo terus nah ieu berarti menang nerapkeun para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala nu memperjuangkeun ngebedah Islam para wali kos kitu ta para wali teh berarti jarago ngaji hararebat timbul Islam nu anyar anti mazhab Muhammadiyah lah Persis lah PKS lah nah ieu nu teu marake mazhab padahal nyana teu make mazhab ge tetap dek lompat ka mana mun cara geus ditingker mah geus ditingker hukum teh ku mazhab nyana teu make mazhab Syafi'i nyana pasti jeung mazhab Hanafi mah akur ngan embung ngaku doang cek mazhab Syafi'i kudu sholli sunah cek Hanafi mah teu kudu ja Allah geus jahoeun urang asup datang ka masjid Allahu akbar teu kudu make usolli Muhammadiyah kan geus kitu geus katingker geus teu kudu loba carita teh mah mazhab Maliki teu kudu usolli Allahu akbar malah mazhab Maliki mah geus make ulah maka sejaga ulah salat 4 rakaat zuhur teu kudu langsung Allah nu maha agung beres geus tapi mazhab Syafi'i mah lain kitu ihtiyat ngaihtiatan supaya manteng
pertama urang nangtung geus dipantengkeun ka Gusti Allah diusoli-usolikeun eta hate ka usaha-usaha bae. Wah sakitu ge diusoli-usoli hese bae. Eta doa Imam Syafi'i mah jadi rapi. Acenah moal make pasti ngagejlig ka mazhab Hanafi. Acenah kula mah teu make mazhab, justru teu make mazhab sote ngakuda doang. Ujung-ujung nama hukum geus katingker ku mazhabul arba'ah. Moal bisa lumpat di dinya. Moal tinggal ngaku jeung teu ngakuna doang ka mazhab. Lah cenah ja ulama ge sarua bae manusia, eueuh masalah. Nyana dek make saha ja ujung-ujung nama nyana ge make ulama ngan nyana make ulama nyana ulama anti sunnah rasul ngan nyana ge ngaku nama ahli sunnah wal jamaah. Nah eta geus da mah di dunia teh geus teu repeh teh mah di mana ge terus ngomong geus timbul wahabi ka urang di Mekah baheula mah beuh di Mekah teh asal nu talar Quran hafal tafsir 3 tafsir makharijul hurufna rapi tes sageus tadi tes istimewa fikihna hebat dijadikeun imam haram mentak di berbagai negara baheula dijadikeun imam haram di Indonesia sabaraha nu jadi imam haram termasuk gomo atau bangsa Mesir, bangsa Irak, bangsa Iran. Nah begitu teh kabelah dieuna Wahabi didominasi ku urang Arab bari pikihna ya raja acak-acakan cek mazhab ceknya nama tuh rapi. Mata kudu pa bisa-bisa salat di Mekah satungtung kadenge bismillahna atawa harewosan urang makmum lamun kadengena henteu mah urang henteu taklid ka mazhab Hanafi dek Syafi'i bae atuh teu sah salat urang datang ke Mekah langsung ngadenge imam Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim langsung ti Allahu Akbar antareh deui berarti teu bismillah Allahu Akbar alhamdulillahi rabbil alamin teu maca bismillah urang ngamakmum gadinya kudu taklid ke mazhab Hanafi atau Maliki lamun tetep bae urang Syafi'i teu sah ta urang salatna berjamaah jeung nyana lantaran cek mazhab urang mah Fatihah teh bismillahna ayatun minal Fatihah termasuk ayat Fatihah cak mazhab Hanafi mah lain dimimitianana ku alhamdulillahi rabbil alamin wayana sakitu bun urang mazhab Syafi'i ngamakmum kajana teu maca bismillah tah nah ieu kurang berarti saayat atuh kurang saayat teu sah salat. Tapi lamun kadenge mah rata-ratana kadenge di Madinah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kadenge di Madinah mah hampir mun di Mekah nu dua kadenge nu saurang teu imam nu dua kadenge nah rewos atau aya antare Allahu Akbar rada kebel karak alhamdulillahirabbil alamin tapi lamun nu saurang mah tah henteu geus dicirian ku kulatan saurang langsung mah magrib terutama Allahu Akbar alhamdulillahirabbil alamin tah sing ade tah lah cenah kiai kula mah taklid teu bisa jangan nolak salat nuturkeun wa Allah wae emang siapa di dia gitu beres ya salatna tuh aduh ini ku bahas ya pabelit tabakos itulah sebodoh tak nu bodoh mah sebenarnya mah lobana dihampura nu bodoh mah al-amila madhabalah nu bodoh mah teu puguh madhabna letak atuh maning nu bodoh ngan di akhirat nu bodoh mah bakalna hisabanana beda rada berat beratnya kunaon sia hirup sakitu kebelna teu daek ngaji ta eta tah sia deket pasantren deket kiai tapi sia bodoh ku betah sia mamawa bodoh eta tah bakal data kunaon sia nu mentek teu ngaji cenah kula mah pabelit di pabrik bae ditakusaha sia di pabrik pabelit di kantor bae mani waktu jang ka aing jang beteung sia bae nah eta tah
nya ai dihampura ngan kana raka sakedeung lah. Ku sebab teu daek belajar. Pertanyaan kedua, kumaha gimana kita membedakan harta yatim kieu? Dina sholawat ge lamun make harta yatim haram narimana tah fidyah. Jelema maot aya yatiman kemudian tirkahna encan dibagikeun, nah eta nyokot bae tina tirkah jual bae sawasetik jang biaya maot aya harta yatiman tadi dinya haram urang narimana haram gitu kene ngariung nu dipake ngariungna harta tirkah aya yatiman haram teteh kos itu teh haram teu meunang urang ngadahar harta yatim atuh kudu kumaha tuh lamun aya harta yatiman mun urang dek ngariung tanya heula nanya Pak ya ini ngeriung jeruknya belinya dari mana uangnya. Kenapa kamu tanya-tanya gitu? Saya kan mau ngeriung. Kebetulan di keluarga kan masih ada yatim. Dari tirka apa dari masing-masing per kepala. Misalnya punya anaknya sendiri yang paling besar atau siapa yang nanggung jawab. Oh ini mah tirka katanya. Tirkanya udah dibagi belum? Belum. Haram. Kudu nanyakeun kudu ngabedakeun kudu nanyakeun. Lamun urang teu nanyakeun mah gua bres bae haram. Kuduna kumaha kudu nu bagus sama mun aya harta yatiman cak nu panggedena geus tirka mah ulah waka dibagikeun lantaran aya nu yatim geus cak nu panggedena kakak bae ieu nu tanggung jawab beriungan mah paling sabaraha juta sih engke bayar ku sia. Kakak bloon tuh mah gitu. Teh tanggung jawab ku sorangan mantep karah tenang. Nah, jadi lamun urang nyalateun sholawat aya yatiman jelas sebentar kiai teh sok nanya sabaraha anakna teu samarangan teh kiai nanya kos gitu teh sabaraha anakna cenah aya genep numpang leutik umur sabaraha umur aya berbangsa 5 genep tahun oh geus tirogaekeun tah kiai teh teu kanyahoan bae ku bat. Ada kiai nu nanya anaknya sabaraha? Aya genep. Kahiji, kadua, katilu, rangdaan we. Kiai Golkar sama kos gitu. Aduh, masya Allah, macam-macam tuh. Jadi di jero nyalakeun teh tu nyatanya sabaraha ieu ke anakna nu bangletik teh sabaraha umurna sakitu. Itu tah geus sakitu ge surti geus berarti aya yatiman ieu tanyakeun mun leuwih bagus mah ieu biaya kematianna di mana oh ruang riungna sih ada aya harta yatim nya tuh gitu ya sebab begitu maot geus pindah milik berarti ke ahli waris geus lain nu nyana deui. Begitu maot mobil lain nu nyana motor lain nu nyana kontrakan lain nu nyana nu ahli waris kecuali keur hirup nanyana ngabejaan aing mun bae taya geus disiapkeun ta dana jang paeh aing tanya atau jual beta mata kontrakan ta eta teh jang biaya paeh sanajan wasiat kos kitu teu jadi na eta teh ihtiyat berarti supaya keluarga teh mengetahui ulah aya cekcok sebab aya yatiman geus berarti geus diridokeun geus terketahui ku kabehan padahal batu geus terjadi ku kumaha jeung geus maot ieu teh kecuali wasiat mere jang dirina mah tunggu geus eueuh terjadi begitu nah ditanyakeun masalah soal yatim.